Para wargi, kade hilap. Sate acana, alo-alo ngabandungan, ye carita. Demi kanggo kamajengan sareng ngabumule seni budaya Sunda. Panuhun, like, subscribe, share, sareng koe loncengna. Atunuhun tisimkuring, Mang Dedi Mulyadinata, channel Mang Dedi Asli Sukabumi. Angga urang Bandungan caritana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wargi-wargi Mang Dedi baraya-baraya ki Sunda saantero jagat kumaha dararamang sadayana lo. Nuhun pamisarehat panya. Wilujeng ditepang daukeun deui sareng jujutan carita anu pernah katunda ayeuna bagian kadua atanapi pamungkas da carita cerita pondok dina judul Getih Ngubungan ieunya. Cakumaha anu parantos disungsi naskah ieu carita anu bagian kahijina pedaran ka Mang Dedi teh kapegat mangsa jina mangsana kayaan anggara menang kacilakaan rek ngubruk nini-nini cenah padahal madukan naon tetelnya akhirnya kelepasan ngecap gas jadi ngajebrut gantihan listrik di cilaka malihan mah gege ogen gantian disna terjauh di rumah sakit lohnya ternungguan carogen kumaha tulah jangan anak icarita langkung paus nama mana orang sami-sami Bandungan ku sadayana mangsa alam harita teh buti berang bae breh di hiji rumah sakit harita teh aya hiji istri anu gelis keur ngeluh tumungkul oreng si manohoreng gege keur nunggu kaayaan salakina anu masih keneh teh eling-eling di eta rumah sakit malah harita atuh badegana anu sok biasa aya di imah dititah balikeulah da bisi aya nanaon cenah di ditu. Dekung silila atau etap badega datang deui malahan mapok tumanya atau berjengrengkuh tadaning hormat. Kumaha, Neng, aden pamegat atau tiasa nyariyo senen atau napi anger keneh mang. Kumaha diima pan lampu di pareuman, ah kentenan temat tengah luar perumang, Neng. Kitu we geuningan mang asa teh aya perobihan geuning ceuk gege ngomong ka badegana di barung hate anu pinuh ku rasa kemelang dupi katerangan juruk garagan dokter kumaha cenangan ceuk badega bari jeung neuteup ka dunungan awewe nyata tuh mang tadi mah cenah paling sababaraha jam deui. Ya pasti sadar saurna tetapi geningan. Wayah kiwari oge can aya tanda-tanda kasadaran anaman. Duh. Kumaha atunya den, Nen? Cek badegah deket kecerek ngerasa bingung. Ku kaayaan syariat dudungan lalaki kaayaan anak itu. Menang kena dua poena anggara dirawat. Tapi anggret can ayak kemajuan kena cagir. Boro-boro ning cagir
tepikeun ka poé harita oge acan eling-eling acan anggara teh. Antukna geugeuh atuh mutuskeun mawa balik we ka salakina. Sabab pihak rumah sakit oge sabenerna mah geus mere harepan jeung kapastian ka manehna. Tapi kelakahan jiga anu ngulur-ngulur waktu. Telila sanggeusna aya di imah, Rabu tatangga-tatangga daratang nempo. Malah harita teh atu kolotna. Gegege anu jauh oge araya kadinya daratang nemonan. Ka imah gege. Maksudna mah dek ngalayan cenah ka anggara. Bapak saminta pernah na uwa. Yang lanceuk indungna sadatang. Mah. Pas Sasmita teh lain kakorot ku umur, tapi estuning luhung ku ilmu pengawruh, sugih ku pangarti. Nyaeta salah seorang jalma anu linuhung ku ilmu, masyagih ku pangarti jembar ku pangenalar. Di lemburna oge atu paham, Sasmita teh pada ngajenan, dasok daek tulung-tulung tumulung cenakan sahabai anu ngabutuhkeun ku tanaga anjena. Asa jika aya nu keur nandangan kasieun anu angot pisan anggara teh geuning. Pokna atuh bapa anggara. Maksud teh bapa Sasmita, Sarmita. Bari jeung neuteup ka anggara anu keur ngarempleh can eling keneh. Laras pisan wae. Abdi oge kadinya emutan ge. Bugi kedah kumaha atuh wae. Sareng naon saleresna anu tumibaka sareng oge abdi teh wae. Walona atuh geuge. Mari jeung rambisak juuh cimata. Teuing we ayeuna mah. Ulah geumpeul geulis. Tenangkeun mah tenangkeun bae. Da sagala rupa oge geus kersaning anu maha kawasa. Maha kawasa nyungusik malikeun urang sarerea bantu we ku doa geus wacik arek nyobaan marancahan salaki hideup ceuk Sarmita harita beri jeung terus ngarekepkeun silana panon peureum jero hatena mumuntang ka nu maha kawasa sangkan dibere senjata pituduh cag atuh kayaan pasuminta jeung gege. Urang tunda heula, ayeuna urang kacaritakeun di hiji tempat. Tempat anu kaayaanna beda jeung di tempat anu biasa. Hiji tempat anu ngeplumbung ngembat panjang. Di dinya atuh teka tempo aya wangunanna naon jajauhan tatangkalan. Kaayaanna estuning hese disebutkeunana. Lain berang, lain oge peuting. Sabab kaayaan salilana aleum. Caang henteu poék ge nya kitu keneh. Di tengah-tengah eta pelataran katempo aya tihang dua sisi pada sisi. Di tengah-tengah eta tihang aya hiji cirim anu keur diborogod. Leungeuna atuh jeung kadua sukuna dipantekeun kana eta dua tihang. Sepi tur jempling kaayaan lebah di nya mah. Teu kadengena naon sakapeung ukur kadenge teh lenghapna eta jirim anu keur dira cangcang dina eta tihang. Jiga anu keur nandangan kanyari nu teu aya wates wangenna. Heuleut sabaraha waktu mah eueuh kajadianna naon di dinya teh. Teuing alam naon ngaranna, da eueuh angin-angin acan. Estuning mata kaneh jeung pikasieudeun. Tapi anak cakakak atuh harita. Dekanya Huan datang na dihareupkeun jirim anu geus dicangcam teh harita. Ngabedegah hiji tangtungan makhluk jangkung langkonyang. Ari beungeutna muni haropak pias jeung tangkorakna ge nolol. Dua leungeun atuh harita ngangsar kana taneuh. Cek eta makhluk harita celeuketeuk celeuketeuk seuri kalasasya
Manusia sabar sakedeung deui ge pasti siarek dianterkeun ka neraka. Cek eta makhluk meni mata ku kurayeun kadengena ge. Sanajan beungeutna ukur tangkorak tapi hirup, ari sarina mah meunikeun handaruan. Saha anjeun? Bet aya di imah kuring. Nah, naon sabenerna sia? Hah? Ayeuna urang malihkeun heula ka tukang. Nalika anggara mobilna ngacleng teh kulantaran kagiwarkeun, ngagiwar di jalan. Alatan aya salah saurang nene-nene anu muntah sacarangan dadah ka hareupeunana. Atuh teu bisa dipondah deui. Arita mobilna seok, jebrun. Kana tangkal kai jeung kana tiang listrik anu pernah sisi jalan. Akhirna mobil nyukseru ka sorokan. Sabenerna mah kaum dang. Anggara waktu harita masih kene bisa ngawasa dirina. Malahan harita oge langsung manehna kaluar ti jero mobil. Tapi barang manehna arek mokakeun panto mobil. Ikannya huan ti mena datang du ujug-ujug aya sapasang leungeun anu panjang jeung ranggoas kuku-kukuna ge harideun. Ngajeuwang awakna Anggara. Nusa terusna Anggara diseret ku eta makhluk satuluyna dibawa ngapung ka luhur. Nu akhirna Anggara dibawa ka ieu tempat sakumaha anu geus dicaritakeun tadi teh. Ayeuna urang caritakeun deui si beungeut tangkorak. Manehna kebat harita teh leumpang muruk ka hiji wangunan. Disebut wangunan saote pedah eta we katempona ngarungunuh jiga imah atawa saung. Keblus eta si tangkorak teh asup ka eta wangunan. Anu sabenerna mah geuningan eta teh ukur batu-batu we anu galede. Dikurnukeun di jeroana aya rohangan teu beda jiga guha. Di tengah-tengah eta rohangan katingal aya hiji cirim anu keur nukangan. Buuk ngarumay panjang cap hideung campur huis. Ngangsar nepikeun kanan taneuh cek bohong tiama. Make papakean anu sarwa bodas. Tapi dasar rada kuluhu. Jabat rarawek ditungtungna. Pangan kayai. Cek si beungeut tangkorak bari brek deku tukangan eta makhluk. Lalauna eta cirim teh malik barang breh beungeut namuni bias jiga kapas. Bibirna atuh keunteul, panonna dekok, dina sela-sela kongkolak panon ngalemberes, ci panon getih anu gesideung. Syukur aki. Kuring nganuhunkeun pisan ka aki. Anu geus daek bumela ka kuring. Na eta makhluk. Ngomongna datar lempeng. Aya lagam anus tangtu. Sanggeus kitu mah leos we eta si beungeut tangkorak teh ngaleos ngalayang hiber lempang naoge. Teu nincak kana taneuh. Les. Ngiles. Jadi menang ngaleunit. Ting kamanalsna ari eta makhluk anu jenis pikasieuneun manehna terus ngageuleuyung sarua manehna oge-oge sukuna mah teu napak kana taneuh leumpangna teh ngageuleuyung we lalaunan memang sajabana pikasieuneun teh cina aroman beungeutna oge anu bias lir kapas dina juru ongkolak panon teu weleh ngalembereh teu eureun-eureun nagara jag cipanon anu warnana beureum teu beda jiga getih anu ngewungan panon na cipanon getih anu salayana daya saat-saatna aja ieu jadi siksaan ngeunaan mulangkeun sagala rupa kanyari dengdem jeung kapeurih keur waktu mah baheula
dina mangsa manehna atuh kumelip keneh di alam dunia. Aya sorot kaceceub jeung dengdem anu dina panona, nu moncorong hurung mapaesan panona anu pias tur kosong melongpong. Horeng si mana horeng eta teh arwahna nyicicih. Haing mangajongjona sacana sakabeh tuturunan si Marita Pura. Binasa kabeh ku aing jeung nandangan kanyeri jeung siksa kapuri. Jiga nu ditibankeun ka bubuyut baheula ka diri aing. Cek eta jirim jelas ayeuna mah. Yen eta makhluk teh geuning tayalian iwat nyicicih. Anu baheula kungsi dipergasa di kakaya nepikeun ka palastrana. Ku badega-badega juragan Marta. Malahan waktu harita atuh nyicicih manehna dina kaayaan keur kakandungan di ongko. Nalika kajadian sabaraha ratus taun anu geus kalarung, nepikeun ka di ruang kerepesna ku badega-badegana teh, nyatana badega-badega juragan Marta. Juragan Marta, sieun Rusiah nakaboker, sieun diucah Aceh ku nyicicih, anu matak nepikeun ka tega maehan manehna. Kajadian anak itu geus leuwih ti 300 taun kaliwat nepikeun ka waktu harita. Anggara nyaeta salah sahiji katurunan juragan Marta anu katujuh. Memang hampir sakabeh turunan juragan Marta ngarandapan maut anu teu wajar. Istilahna mah paeh kasarad tea. Anu sabenerna mah sakabeh roh-roh dikurung ku nyacicih di salah sahiji tempat anu teu jauh ti tempat Anggara dina mangsa harita. Sajalaeun sok sanajan atuh teu sakabeh katurunan juragan Marta ngarandapan nasib anu sarua jeung anu tadi dicaritakeun. Sabab palabah dieuna mah atuh balik dewe kana titis tulisna takdir masing-masing jalma. Kaayaan waktu harita beuki comrek jeung tiisin, jemping teu kadenge sora nanaon. Taya angin. Omo deui atuh teu aya sora naon-naon. Teu aya sora anu nyuara saeutik-eutik acan. Alam naon ieu nya? Meuni beda jeung araraneh kieu yeuh. Eta tadi anger bae kieu cenah eueuh pisan beurang eueuh ting peuting. Sedengkeun anu ngomong ge teh geuning Anggara, teuing keur aya di alam mana. Jeung naon atuh sabenerna maksudna makhluk tadi anu mambawa Anggara kadinya. Nah, itu aing bet jadi aya di dieu rek naon atuh mambawa aing ka dieu. Anggara anu masih keneh aya dina tihang pancu. Suku jin kadua lingena masih diborogod kana eta tihang. Sabot keur kitu kalayang cae ka hareupanana aya hiji cirim nangtung hareupeun Anggara. Nu tayalian iwa arwahna nyicicih. Geus waktuna aing nungtaskeun kanyeri hate jeung katuri aing ka sakabeh katurunan si Marta. Okna kitu bari panon nyorot hurung ka Anggara anu keur dicancang. Saha anjeun? Naon dosa kuring atuh? Cik sok. Naon dosa kuring anu sabenerna pangna kuring dibawa ka dieu ku anjeun? Jaba dikikieu deui. Cek Anggara bari mencerong ka nyicicih. Sia tong disada. Sia mah teu boga dosa nanaon. Deul demekeun. Aing sabenerna eueuh urusan nanaon jeung sia. Tapi ieu sakabeh nyatana dosa bubuyut sia anu ngaran si Marta. Jadi wayahna sia oge. Kudu milu nanggung kana sakabeh naon dupa dosa dina sakabeh perbuatan iblis anu baheula ngakaya mergasa ka waruga aing. Ngadenge kitu Anggara harita ngahulang. Asa inget deui atuh kana omongan pamajikanana keur waktu ti heula ngeunaan karuhun anu ngaran Marta anu ngabalukarkeun loba di antara kolot-kolot jeung dulur-dulurna ngalaman maot anu teu puguh cukang lantaranana. Nah, atuh jadi kuring anu ku kababawa ieu teh. Kuring mah teu maes teu meuleum.
Anggara mencerong deui atuh ka Nyi Cici harita. Aduh sukuna ngagantung teu napak kana taneuh. Ngadengek jawaban kitu pok atuh harita Nyi Cici. Aing geus janji ka diri aing. Sakabeh turunan si Marta kudu binasa ku leungeun aing. Rohna bakal dikurung di tempat aing. Tuh, tengok usia. Roh-roh dulur sia. Kabeh aya dina kurungan aing. Pokna atuh eta makhluk nyatana Nyi Cici bari jeung nuduhkeun ka ieu tempat. Barangku Anggara dereret pohara manehna ngagebeg jeung riwas. Naon sababna? Sabab di dinya ayeuna mah katempo. Aya hiji ruangan anu di jerona pinuh ku jelema-jelema anu katempona mah tapi kawatirin. Awak begeng jeung jiga tarapak nyiksa deh. Anu matak riwas bisana. Anak wana teha anu anyarkaneh maot oge aya di dinya. Da eta mah Anggara ukur apal teh kasababaraha urang. Da memang eta kabeh oge dulu satu turunana. Ngan ari kanu beh dieu beh dina pisan mah beh dituna pisan maot jeung keur jaman hirupna tangtuna manehna mah atuh da moal apal. Nganung harti hartina aki buyut manehna ka tukang-tukang. Cia oge sakedeung deui bakal ngumpul jeung dulur-dulur sia. Didinya sia. Cek Nyi Cici, kituna teh bari jeung ku siwal ngaluarkeun hiji pakarang mangrupa pedang anu panjang tur hurung. Di amang-amang we jigana bae rek dipake niga sirah Anggara. Tapi sia kudu paeh heula. Paeh di alam kamanusan oge. Ayeuna geus waktuna namatkeun riwayat hirup sia. Heak. Dan anu semu hurung langsung ngolebat rek nigas beuheungna Anggara. Anggara mah ukur bisa meureumkeun panon we teu kuat nempuh hurung jeung seukeutna eta pedang. Pulentrang jerit kebut. Tadenge ku Anggara aya sora anu ngajerit panjang lamat. Barang manehna atuh ngabentakeun panon. Di hareupeunana geus ngajegah saurang jalma anu geus teu pireuh deui pikeun manehna. Wah, nah buat ya saya jadi yuk. Hehehe, ulah wakalo batatanya. Ayu aina mah urang Bali. Sabab hidup geslila teuing aya di dieu. Cek eta jalma nu talian iwati Bapak Sarmita ya. Tengalobakeun diomong neui terus we atuh harita pasan mitah mangku awak jang Anggara. Anu saterusna dibawa ngapung ka Jomantara. Cag lalampahan Pak Sarmita anu keur aya di setengahing perjalanan. Nyaeta mawa balik Anggara tina kungkungan karangkeng gaibnya Nyi Cici. Urang tundahna sakedap. Ayeuna urang ceritakeun kaayaan di imah Anggara. Minta harita acan obah tina diukna. Manehna masih keneh sila. Panona perum. Pon kitu deui Anggara tunepikeun kadanget harita oge. Can sadar keneh bae. Anger we ngalempreh. Jiga anu geus eueuh harepan menyat deui. Di jero imah Anggara loba anu keur narungkulan. Ngalongok kaayaan Anggara.
dulur-dulur di pihak Anggara mah ukur ayah seorang nyatana tapi adi Anggara anu ti wewengkon Kota Bandung ting acan daratang we meureunan sejenna mah da Anggara mah kasebutna ge kulawarga gede loba barayana anu geus daratang mah lolobana kolot-kolot nyigege we anu waktu tadi datangna bareng jeung Pasaremita malahan tetangga tetana oge loba anu narepungan harejang ngenyahu nah naun atau waktu naun Anggara teh anu sebenarna pang nanepikeun ka acan sadar nepi ka kiwari ceun geus kurang leuwih aya kana saminggukna rame di imah teh loba anu loba semah anu ngarasa bela sungkawa kitu beureun istilahna mah ongkohan mah Anggara teh atuh kusarea oge pada ngajenan lain pedah ku loba hartana tapi ku kasolehan hatena sabab geus loba tatangga-tatanggana anu ditulungan ku Anggara pan kitu deui atuh geuge oge sarua jeung salakina berehan tara ieu adigung ku malungkung gede hulu asa aing loba harta teu kitu estuning berehan teh berehan we da eta we ieu poe jumaah oge sok nyadiakeun kadaharan keur anu baralik tas jumaahan. Aya caneutna, aya siropna rupa-rupa we dietakeun we ditengerahkeun dina meja. Sabot sarea keur pahuleung-huleung kitu teh guluprak di luar kadenge sora aya anu ngaguloprak. Atuh sarerea anu aya di jero imah patinggalingeuh. Bareng jeung sora anu ngaguloprak di luar, nyah panon Pak Sarmita benta, terus maneh nama atu namprakin kadua dampalegina kaluhur, bibir kunyam-kunyam babacaan. Sarerea nu aya dinia curingha, nempok itu mah atu hayang gira-gira menang keterangan kumaha. Satuluina ngeunaan nasib Anggara. Dumasar kana haeta tuluye atu Pak Sarmita harita. Ngusap beungeut Anggara ongkoh. Berjengtong leh kunyam-kunyam atuh lamayina teh. Dadak sakala ujug-ujug korejat atuh Anggara teh hudang. Panon rateret ngencang atuhu asa aya dina alam pangimpian merenan. Pas Pak Sarmita harita. Alhamdulillah, Rabbi Alamin. Geus tepi ka imah kalawan salamat, kasep. Cuk Pak Sarmita. Untung anu maha kawasa masih keneh nang tayungan. Nyatana Kak Jang Anggara, Kak Sep. Alhamdulillah, muji syukur kanu kawasa hija masih dipanjangkeun umur. Gelis gege. Abdi wa. Bade nginum kadinya cu tuhureun gesila cemanggis cai. Lamun geus dibere nginum mah. Sina kacai we babarasih meh seger jag-jag lah sabihara-bihari deui jik cek Pak Sarmita ngomong atunya tanah kanyigege bojona Anggara gancangna ih carita ayeuna nama Anggara teh cager jika bihara-bihari deui we Pak Sarmita papadon ka Anggara katutnyi gege yen salawasna kudu waspada jeung iatna sabab jurig anu deulakana masih keneh ngadodoho kamaranehna. Bapak Sarmita oge ngawanti-wanti jeung mepelingan, sangkan salawasna ulah jauh tinu maha kawasa. Hartina, ibadah jeung dikir, inget ulah poho, itu amanatna Pak Sarmita. Ari sebenerna mah, para kaum dangu numutkeun katerangan ti Pak Sarmita, cenah, nyigege teh mibanda kakuatan anu rohaka mun seuk dipake ngalawan jurig nyigege jurigna nyicicih oge pasti bakal aya dina kaunggulan ngan nyigege mah acan bisa jeung acan apalin mae kumaha tata jeung carana ngagunakeunana can carita ngeunaan kulawarga Anggara mah urang tunda heula sakedap engke ge bakal kasampur deui ayeuna urang kocapkeun deui arwah marakayangan Nyi Cici anu aya di alam lalembutan.
dina mangsa awakna ngaceh, akhirna bentrok teh kakuatan manehna anu dihalangan ku Pasarmita. Harita nyicicih maksakeun hudang sanajan awakna asap panas jeung karasana sekujur awakna lalung setea tangan pangawasa. Untungna keur kitu teh kurunyung atuh harita. Si beungeutang kurak datang beri jiga anu riwas nyonyi cicih keur ngorondang. Sabab teu wasa pikeunang tungangtung acan harita teh. Lawan jai. Nyaon anu geus kajadian. Jadi teh kadenge sora anu ngabeletu. Ari gok keur mana banyak mehula euy. Atuh pohara eta si jangkung tangkorak teh. Make jeung mukut doma sagalupa. Syukur bagi aku marangan aki gawat. Adio, punggung kula. Tadi waktu rek maehan manusia turunan si Marta tea. Ari pekail ngabongohan kain. Awakku ri ngepikeun kang kakuatan eta jalema. Lain enteng-enteng. Manusia anu rek dipodaraan kukuring. Langsung ngedibawa ku eta mangklo. Cek lelembutan nyicici ngomongkeun ka si beungeutang korak nu katelahna aki jangkung teh. Nya harita atuh ki jangkung pok ngomong. Hehehe. Utanya sia eta manusia ya sebenarnya kumaha ieu nyanyi. Ceku nyanyaon. Tuku halaku late asa leuleus jeung paranas. Cik atuh pangubarankeun kula. Nyicicih, kitu nape atu bari jeung pupuring ngisan? Duh, bener atunya. Aik itu mahartina eta lain, lain jalma samanya. Cik, urang palancahan sugan bisa ye. Cek si tangkorak hideung harita bari jeung gek. Ki jangkung jiuk digireun nyicicih terus beuweurna kunyam-kunyam. Sanggeus kitu kepoh-kepoh, si jangkung hiduhan beukeut nyicicih. Nepikeun ka lamokot. Jabah bau cubluk deh. Atu boro-boro ning ciduh juri. Ciduh jelema sok bau teparugu. Tapi dadak sakala nyicicih. Langsung ngajarejek cager teu sakara-kara. Nuhun pisan aki. Aki anu besalawas nyabul mela ka diri kuring. Kuduku maha kuring ulang tarima. Hehehehehehe. Udah ngomong gitu nyigelis. Cing sabere di aki maongko hanya cing ngarepun pamulang tarima nulungun nyai teh, cih. Ceki jangkung bari ngusapan sirah nyicici. Katempona teh bangun anunya angin pisat. Ai, ya denekin. Ari cik pamikir aki ma asa geus leuwih ti cukup ya. Nyai geus mulangkeun wawalas ka sakabeh turunan juragan Marta. Sabab geus meh ratusan taun lilanya yeung geus loba pan anu patina beunang ku nyai teh. Sakabeh lelembutan-lelembutan nu aya kana ratusan pan dikurung teh ku nyai. Ulah sok nyiksa diri nyai. Cek aki jangkung elingan ka nyicicih. Ari jejarowanana aki jangkung teh demerean kana kalakuan nyicicih jika kitu. Mah bisa sarki. Sabab ieu geus janji kuring pikeun sakabeh katurunan si Marta. Kudu ngalaman siksa jeung kanyeri anu sarua jeung nu dirandapan ku kuring waktu-waktu baheula. Kitu sarki. Kuring hirup keneh di alam dunya. Kudu nanggung akibat tinu geus dilakukeun ku bubuyutna. Kuring mah bisa tenang hate lamun aya keneh katurunan si Marta iblis masih kumelanang di alam dunya. Rek kumaha wae carana pasti ku kami rek ditumpur ludeskeun. Tembahna nyai cici ngomongna di barung ku hate anu pinung ku kaceceub jeung dengdem. Cipanona ge beukikeun ka murubut nagaraja beureum campur hideung masehan beungeutna. Cimata getih uwung anu pinuh kurasa kanyari anu ngaraksuk dirina ratusan tahun katukang
anu kaalaman ku Nyi Cici, sedekeun aki-aki si beungeut tangkorak atawa aki jangkung. Ukur kitu we, bisa ngahuleng teh ngahuleng we bari jeung ngadengekeun ucap-ucapan naon rupa anu ditepikeun ku Nyi Cici. Anu jiga kitu. Baheula, waktu manehna mimiti manggihan Nyi Cici di alam roh bebul wujud, manehna ngarasa karunya sabab barita Nyi Cici teh keur ceurik sasoranganan. Bau nuka cida melang jeung nalangsa tunggara. Anu antuk maku manehna ditulungan. Sanggeus Nyi Cici ngadongengkeun naon rupa anu karandapan ku dirina. Nepikeun ka aya di alam roh, alam anu masih kene pinuh ku panasaran. Can bisa tetap renggenak di alam roh jika atawa di tempat anu samistina. Tah didinya ku aki jangkung alias tangkorak. Hideung tea, nya dibantu. Kurupa-rupa ning kahayang, ngenaan hayang nim numpur ludeskeun sakabeh katurunan juragan Marta, anu mah kaya diri natuk nupikeun kadipatenina. Tapi dari jejeroanana mah aki jangkung teh alias aki tangkorak teu panuju kana paniatan Nyi Cici kitu. Ngan kadorong ku rasanya jeung karunya. Akhirna aki jangkung daek teu daek ngabantu. Manehna sorangan atuh sabenerna mah masih keneh linglung can bisa mulang kalawan nedunan kecap innalillahi. Anu hartina masih keneh poekeun. Masih keneh lolong puluhak polohok di alam goib jauh asa warga anggang ka neraka ngalayan di jumantara hirup di alam kamanusan bari jeung teu katara. Yai ari tulung tuluyan nyai rek ngayampakeun dendam itu. Cadanya nyumpurkeun ludes teh sabag sakabeh katurunan juragan Marta mah. Aitu moal aya tungtungna. Anu hadetina ka sangsaraan nai, moal eudeun-eudeun. Ari ceuk pamikir sareki mah yeuh geus we semet dieu nya. Ceuk aki jangkung terus ngelinggang. Moal bisa aki. Labur aki geus ngoang abantu jeung nulungan mah. Nya, teu nanaon lah. Da moal aya nu bisa ngarasakeun hate. Batur mah. Komo kanyeri kami mah. Jeung kapeurih kuring. Nu nepikeun kaki warican sudah-sudah. Atuh nuhun salila ieu. Teu kebat ngomongna teh. Getih dina juru panon getih ngulungan. Beuki nyuruncut cipruk. Minuhan pengeta nikin ka bau hangreuh anu ka ambeuk ku manusia biasa mah kumaranehna teu ka ambeuk sote nampo kitu mah aki jangkung oke ngerasa watir deui ari ngade ka kecapan kitu mah jeung nempo cipanon getihna menikin ka nyurucud bau hangreuh harita beuki murubut minuhan beungeutna harita udarko. Atu aki jangkung ngerasa watir jeung milu sedih. Satadina mah hayang nyare kana naon rupa paniatanana Nyi Cici. Ayeuna mah jadi milu ngerasa perih. Jeung radi tunggara di nyaah ka Nyi Cici. Sabenerna hate leutikna mah atuh nyaah anu matak ngelingan. Sangkan teu katutuluyan. Ngekeuweuh rasa nafsu dendam ge. Ih, lain kitu nyai. Ya itu ari gayang naik itu mah bae teh teuing lah aki ge moal papayang bela. Geus pasti ku aki ge salawasna bakal dibantunya jan kumaha bae oge geus. Pokna si jangkung ngomong semudareda. Beungeutna anu ukur tangkorak teh atuh kaciri pisan meni alum. Atuh nuhun pisan atuh ki. Aki anu salilana bumela. Kuring teu bisa mulangkeun kahadean arti anu geus ratusan taun ngabantuan ka kuring. Hokna Nyi Cici bari jeung nyusutan Cipanon anu nelempereh beureum campur hideung nutupan beungeutna anu pias. Nya nyai, keun bae ulah jadi buah pikiran. Ya aki mah teu hayang dipulangna nyaon, cunya teh.
Ayeuna mah susutan eta getih campur nu hijeung teh yeuh. Aki mah teu wasa ningalina ge. Cek aki jangkung neuteup ka nyicicih bau anu deudeuh pisan. Cak kaayaan nyicicih urang tunda heula. Ayeuna urang caritakeun heula Anggara jeung bojona nyatana nyigege teh. Kasugri para wargi, tisaprak kajadian anu geus lumangsung kitu. Anggara teh jadi tekun ngajalankeun rupa-rupa amal-amalan pikeun panolak bahla. Gangguan khususna mah teh nyicicih. On kitu deui atuh nyigege. Anu sabenerna manehna mah atuh dina dirina oge geus aya di tadina tanda-tanda kaleuwihan anu teu dipibana ku manusia umumna. Hal jiga kitu teh patali jeung parentah ti pasar mita dina mangsa harita teh anu dipiharep sangkan aya bebenteng anu ngahalangan dina gangguan roh-roh jahat. Pangrepangna mah rohna nyicici. Tuk nepikeun kadangat harita. Meh hampir aya kana sataunna teu aya gangguan naon deui atuh ka keluarga Anggara teh. Ceuk cohagna mah lungsur langsang hirup nggoni ngarumah tangga. Daya hal-hal anu araneh deui. Tapi eta lain ngandung harti maranehna teu didodoho keneh ku arwah-arwah anu kararitu. Khususna ku nyicici sabab nyicici keukeuh. Ku bantuan aki jangkung teh ngeureuyeuh we. Ngintip-ngintip dina balieurna atawa ngintip-ngintip dina bongohna. Sanggeus janji rek numpur ludeskeun sakabeh turunan juragan Marta. Atuh nahiji mangsa mah tangtuna oge nyicici teh bakal ngayakeun deui balitungan. Nyatana kamaranehna anu mah kiwari masih keneh tungturunan juragan Marta. Disaprak kajadian manehna bantrok jeung pasum sarmita. Eta hal jadi kapanasaran bikin manehna. Ngan ku aki jangkung si tangkorak tea. Henteu waka diidinan ari kudu balitungan jeung Anggara mah. Pangpangna mah pasarmita sabab aki jangkung ngarasa yen Anggara jeung pamajikanana komo deui atuh dibantu ku pasarmita. Eta lain lawan enteng-enteng. Perlu nyeukeutan deui ilmu panemu jampe pamake ari kudu adu hareupan jeung maranehna mah. Jeungna deui lain waktu anu sakeudeung pikeun nyupri atawa nyipuh ilmu na oge. Tapi nyicicih anu aya di alam gaib teu eureun-eureun nepi ka sakitu wae. Meh unggal mangsa manehna teh terus kumelendang marakayangan ka alam manusa. Pikeun naon pikeun ngajalankeun dengdemna. Desa etik turunan juragan Marta anu nungtut beunang patina roh-rohna kabeh dikurung ditempatkeun jeung nu geus diheula-heula nyaeta roh-roh turunan juragan Marta geus loba. Sabenerna aya hiji kurungan anu khusus anu teu jauh ti kurungan anu geus dieusi ku nu loba. Hiji kurungan anu waweg tur wedal dijieunna tina beton lamceuk urang mah legana oge ukur sasareng awak tangtuna oge beton gaib anu kakuatanana leuwih jeung beton-beton nu aya di alam manusia. Tempo usia Marta anak kincu jeung turunan sia sakabeh milu ngarasakeun siksaan anu naon rupan di baheula dilakukeun ku sia ka aing. Ceuk nyicicih panon hurung neuteup ceceum anu aya di jero eta kurungan. Nyatana arwah juragan Marta. Kok harita. Kuring rumah sabah lagus ngakaya ka anjeun cici. Nyepikin kadipaten ina kukula.
Tapi eta mah urusan tiheula-heula unah mamawa katurunan kuring atuh nu teu nyahonanao. Sakali geus geus we geus nepi ka dieu, ulah nepikeun ka terusan. Eta jirim anu di jero kurungan teh meni teu sirikna nyembah-nyembah ka Nyi Cici. Beungeutna anu harupak bias ngagambarkeun katunggaraan anu geus lain sakeudeung waktuna. Teu bisa. Nyi Cici harita keukeuh. Ngepret-ngepretkeun leungan, leungeuna. Teu bisa sia. Manusia iblis. Ngeunaheun sia baheula sia. Jeung badega-badega sia marta. Nyiksa ka diri aing nepikeun ka aing katalangsar jiga kieu sia ayeuna. Na dikira teh aing ngeunah kitu. Alatan kalakuan sia. Hayu oge sia teu bisa ngajedog di tempat anu sakuduna sia. Geus, Nyai. Nyai geus, ayeuna mah geurang ngambah ka tempat Nyai we. Keun antepanan si Marta mah sinang ngarenyepan nasibna. Cek aki jangkung ngajak indit ka Nyi Cici. Urang gancangkeun bae ieu carita pamungkas. Akhirna sakabeh katurunan juragan Marta anu memang geus diguratkeun takdirna kudu maot alatan korban dendemna atau arwah Nyi Cici. Kabeh geus beunang jadi tawanan Nyi Cici dina kurungan gua-gua goib atawa roh-roh goib. Eta sakabeh lain waktu anu sakedeung-sakedeung geus muntasan sababaraha turunan anu hartina geus lumangsung ratusan taun katukan. Saperti anu geus dicaritakeun ti samemehna ngan ukur jalma-jalma nu ipis iman jeung meleng tina dikir. Teu inget karobna anu bisa kalak patina ku arwah panasaran Nyi Cici. Sabab daun sabab sakabeh turunan juragan Marta sasar hirupna teh. Jadi teu bisa kabaud patih kasaran paehna ku ririwa anu marakayangan saperti Nyi Cici. Tapi keur Nyi Cici mah atuh teu kitu. Manehna keukeuh peuteukeuh kana paniatanana keukeuh hayang numperlu deuseun sakabeh katurunan juragan Marta. Sanajan geus sababaraha kali dielingan ku Aki Jangkung, dengdemna teureureuh-reureuh nepikeun ka dinya. Pangpangna nu jadi kapanasaran. Nya eta ka kulawarga Anggara nu jadi buah inceran mangsa harita. Manehna ngarasa can sugema lamun sig Anggara jeung pamajikanana katut anak-anakna jaga anu kiwari rek umur 2 taun ge acan bisa kaalapati ku manehna. Nurutkeun aki mah cenah harita Ki Jangkung mah pelingan deui. Lamun Nyai rek keukeuh peuteukeuh hayang ngalapatina kulawarga Anggara. Sabab aina jelema nu taat ibadah tahareup poho anu maha ngusikeun jeung malikeun. Jabaji kitu pamajikanana oge lain jelema sabongbrong Cici. Dina dirinya ayang nganteng ngapi ngajari nu daya lian iwati karuhuna. Oge kolot-kolota nu katelah sasmita. Anu salawasna milu nalingakeun kana kasalahan anak incuna. Kitu dah. Cek Aki Jangkung ngebrehkeun ka hariwangna. Madenge kitu atuh harita Nyi Cici. Teu jadi halangan pikeun karima ko. Ki. Pokona lamun kulawarga si Anggara geus beunang patina kabeh katawan roh-rohna di dieu. Aing janji arek mungkas sakabeh naon pacogregan. Cek Cici keukeuh kana patekadanana. Teu bisa deui ngomong kitu, da geus apaleun pibalukadanana lamun Nyi Cici keukeuh hayang nuntaskeun dendem katurunan juragan Marta. Hei Cici, pamungkas ya. Nyatana Anggara katut anak pamajikanana mangsa kaharep. Sabenerna tanpa sakahanya oho. Naon deui sian urek dituntut ku maneh? Dengekeun ti. Dina dirin ulah aya hiji kakuatan anu salila toleh mojok-mojok pikeun. Neruskeun lampahan laku-lampah nu dibenon ku nu kawasa. Memang kurang ngarti. Ngadenge kitu mah atuh harita
aki jangkung meninga hulang. Memang Nyai Cici sorangan jauh tina dirina jeung rasa capek jeung kasiksa. Ku harewos-harewos anu pang jeung pangrongrong anu ngancik dina dirina. Atuh tuk depikeun kadangat harita. Malehna teu bisa nolak kana sagala rupa parentahna. Nya eta kakuatan jahat nu tadi teh. Siakanya ho aki jangkung mah bener we ka Hayang Nyi Cici teh. Ke apalin syaha anu ayah di jerohnya nya. Cag para pemirsa, rupina bae dicekap ka dieu ieu carita getih ngubungan karangan Guntara. Mudah-mudahan janten dicontohin urang sadayana leuwih. Namun mudah hakirang hampun dina cata jeung cara mawakeunana. Kumargi teh naskah temerenannya diajar keneh janten kamang nage tanteng dong. Kira-kira hapun tenelonya. Mudah-mudahan kapayuna mang atuh macakeun naskah nasah anu sarai elonya. Atuh nuhun loh kumang dipi parhaotosanana. Oh kadihilap like subscribe nalonya sareng lonceng. Atuh nuhun loh lujeng kantu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.